wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Al-ayah wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man fariha bidukhuli syahri ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sadacan kusim kuring dilajengkeun hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi, lantunan tawasul kepada baginda Rasul. Mudah-mudahan kuberkahna tawasul ke baginda Rasul, mengumandangkan pujian kepada baginda Nabi, sadayana nu hadir dina ieu wengi balik ka imam masing-masing, cita-cita dan keinginan dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan wabah Covid-19 yang sedang melanda Republik Indonesia tercinta ini, keberkahan baca sholawat diangkat penting ayeuna ku Allah Subhanahu wa taala. Negara Indonesia diamankeun tina wabah, wabil khusus kampung muara dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Boga penyakit penting ayeuna sing diangkat penyakitna ku Allah. Boga kariweuh sing diganti ku kabungahan. Boga kariweuh sing diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur barokah utang. Kita tingali ya, ibu-ibu kompak bangetna banget mau hutang kabeh. Mudah-mudahan balik ke dia sing kabala layar hutangna. Kagak nupang tarikna nupang gedena hutangna. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rabbi bil Mustafa ikhwan
ingin diberi ampunan, sayang kulakukan ya Rabbi bil Mustafa ya Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan nu aya di kampung Muara, nu biasa disebatkeun asmana satu persatu tapi tidak mengurangi rasa hormat dan takjim simkuring kamarantena. Oke, organisasi persaudaraan mubalik asatid caringin, para kiainya, para mubalikna, wabil khusus kakersana pun rai Al Ustad Wandi beserta keluarga, mudah-mudahan sadayana nu ngariung dina tempat para alim ulama, para kiai khusus nu aya di kampung Muara panjang umur sehat wal afiat. Aparatur pemerintah bilih aya Pak RT, Pak RW, oke para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj sekaligus pengajian rutin dina malam Sabtu. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia, pengorbanan segenap warga masyarakat Muara dina penting ieu dibalas ku Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda dan pemudi teu hilap kamurang kalih. Mudah-mudahan orang sadayana lain ukur ngariung di alam dunia, tapi dengan keberkahan peringatan pada malam hari ini pengagungan kepada baginda Rasul sadayana nu hadir dikumpulkeun di poe kiamat di bawah naungan bendera yang agung liwaul hamdi, benderanya Sayyiduna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang bebarengan lebetkan surga Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Asa kaget, asa reuas, sakaligus gembira. Malam hari ini simkuring diulem Kukresana pun rai Ustad Wandi dalam rangka pengajian mingguan sekaligus acara peringatan Isra Mi'raj. Asa kakarak minggu kamari simkuring gogorowokan di lemur dieu teh. Geus nepi deui kana malam Sabtu ieu ciri bahwa orang betah teuing di alam dunia. Urang betah teuing di dunia. Makana waktu teh asa tereh, padahal waktu nama kitu-kitu kene ngan jelema we nu betah teuing di dunia. Nepi ka aki-aki nu geus kolot oge ditanya teh moal wakapae cenah. Engke we cenah lamun geus incu disunatan. Pas incu disunatan ning can pae kene atuh engke cenah incu geus kawin. Ningan teh incuna geus kawin ning can pae kene ki engke atuh nemuan anakan. Geus dianakan incuna teh jadi boga uyut ning eta aki can pae kene geus anakan teh engke nemuan uyut disunatan. Ayo banding ku betah di alam dunia. Makanya alhamdulillah malam hari ini saya merasa gembira sekaligus merasa satu kehormatan diundang oleh orang kampung Muara dalam rangka peringatan Isra Mi'raj. Mudah-mudahan ieu acara sing lidak ilbala sing menjadi penolak balahi anu keur viral di dunia pada saat ini. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Menurut aturan mah penting ieu teu meunang kumpul-kumpul teh. Menurut maklumat Kapolri, Kepala Polisi Republik Indonesia, bahwa di saat pandemi COVID-19 tidak boleh ada acara kumpul ngariung. Ngan kusabab orang Muara bengal, barejeng gede kawani, makana alhamdulillah malam hari ini dengan keyakinan hatina orang Muara bahwa acara ieu lain tujuan nularkeun virus, bahwa acara ieu bukan menularkan COVID-19, tapi keyakinan orang Muara justru pada malam hari ini acarana jeung ngusir virus corona. Amin. Hebat
hebat ya orang muara, gede kawanina. Entah pantas orang Amerika mikir lagi 7.000 kali arek nyerang ke orang Indonesia. Naon sababna? Sabab sejarah membuktikan, Pak. 350 tahun Indonesia dijajah ku Belanda. 3 tahun setengah Indonesia dijajah ku Jepang. Sekutu datang deui ngan ukur 45 poe ke Indonesia. Teu waniun kalalapur kabeh. Naon sababna? Sabab mikir 7.000 kali. Orang Indonesia itu pemberani. Saya tanya, jenderal yang mana yang bisa mengatakan bambu runcing bisa menang lawan bedil? Jenderal yang mana anu bisa memprediksi bedog bisa menang lawan tank baja? Tapi negara Indonesia membuktikan, sanajan mau bambu runcing, sanajan mau golok, mau arit, tapi bisa melaksanakan kemerdekaan Republik Indonesia. Makanya ayeuna Amerika mikir lagi 7.000 kali rek nyerang di Indonesia. Tingali Pak, Iran hancur ku Cina. Irak jeung presidenna beak. Libya walaupun tidak hancur oleh Amerika, tapi negaranya diobok-obok ku Amerika, kita hancurkeun nepi ka beak jeung presiden-presidenna. Yaman hancur, intinya Amerika. Suriah beak ku Amerika, tapi ke Indonesia teu waniun. Apa sebabnya? Mikirna 7.000 kali. Orang Indonesia mah awakna laleutik tapi kawanina buararana. Terus dan wanita percaya, iya orang muara laleutik ieu ge kawanina galede. Ya kusim kuring ditanya, kompak jawab. Lamun Amerika isukan datang ke Indonesia, saya tanya orang muara, siap perang? Siap, itu boga bedil itu boga nah. Siapa ngan siap latihan itu bedil itu boga. Tak iya tak kawan orang Indonesia terhebat. Orang muara latihan perang, itu boga bedil diajakan perang, siap. Ini membuktikan, jeung orang Amerika mikir lagi 7.000 kali. Naon sababna? Umat Islam terbesar di dunia itu Indonesia, Pak. Jeung lolobana awewe. Sensus 2011 mengatakan 11 awewe lalaki hiji di Indonesia. Metak lamun aing kawin hiji awewe nu 10 karunya. Ayeuna 2019 mengatakan sensus penduduk kemarin Indonesia 15 awewe lalaki hiji. Subhanallah. Tak pantas lebarana di muara. Nah sababna 15 awewena lalaki hiji di Indonesia. Makanya Amerika mikir lamun aing nyerang ke Indonesia awewena loba. Coba-coba seisukan Amerika datang rek nyerang Indonesia, diabringkeun ku aing awewe kabeh. Nini pangharepna. Kiih babarengan. Wah. Bajir Amerika, memang ingin para bandar jengkol jemput mabuk Amerika. Makanya ngelawan Amerika teguduk bom, teguduk nuklir, kucing ingin beak Amerika. Itu kehebatan orang Indonesia. Penting ayeuna dibuktikan kawanina. Walaupun dalam keadaan pandemi WHO membuktikan bahwa darurat kesehatan di dunia, tapi orang muara teu paduli. Nu penting mah kumpul ngadua ka Allah menta virus corona diusir dari muka bumi Indonesia. Amin. 3.257 hari ini yang sudah terkena COVID-19. Pak, COVID-19 3.257 poe. 250 genep nu maotna. Bayangkeun can ODP, can PDP. Sin kuring kena ODP. Konangan dipalundurkeun. Kena ku PDP nih. Pengajian di pending. Terus aing positif deh. Positif batal geus lagi. Lieur aing. Ya corona ngerusak pisan. Proyek aing lebih ka beak. 34 panggung. Beak gara-gara corona orang jadah ka corona. Eka awak dekeuna kana muku jadwalnya langsung. 34 jadwal Pak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lolobana jadwal Tangerang jeung Banten. Banten itu sudah zona merah, apalagi Tangerang zona merah. Teu meunang pisan ngayakeun koskieu. Batal kabeh, hancur. Film tunggal bulan koskieu jigana pamajikan lain memontok jadi beuging. Tapi ini membuktikan keberanian orang Indonesia. Penting ieu orang muara teu paduli. Teu paduli tek aya maklumat arek aya naon, pokona penting ieu niatna nolak balahi supaya virus corona buburu mangkat dari negara Indonesia. Rek balik deui sugan ka ditu ka Cina. Beakeun orang Cina lah. Kapalang sia teh mah sipit lagi pada gong ngomong bener. Betul.
Cina, Pak. Hei, virus corona gara-gara Cina. Juru bicara Yulian Nuryanto, juru bicara presiden ngomong sama anak, ini sekarang Indonesia sedang dilanda corona. Dan saya minta orang-orang kaya bisa menyantuni yang miskin supaya hidupnya wajar. Dan orang-orang miskin bisa menjaga orang kaya supaya tidak tertular dari virus corona. Nyalahkeun nu miskin. Nupang heulana beunang di kota Madia, lain tukang beca, lain tukang macul, lain tukang ngaganong-ganong keresek, tapi nupang heulana geuna di kota Madia, pejabat tertinggi di kota Madia, wali kotana tuh beunang. Lain nu miskin goblok. Selain nyalahkeun nu miskin. Di Inggris yang pertama kena itu adalah Pangeran Charles, anaknya Ratu Elizabeth. Ayeuna di Saudi Arabia 150 pangeran kerajaan yang sudah terkena virus corona. Nupang heulana di Indonesia beunang pejabat Menteri Perhubungan. Siapa makanya nu miskin? Nu miskin mah penyakitna palingnya bisul. Kurang. Pupret kudu. Tuaukeun jeung corona betul. Ngeuna nyalahkeun nu miskin. Iya banding Kongres bingung nyalahkan di pemerintah Indonesia. Cina menyalahkan Amerika. Amerika jeung Iran nyalahkan ke Cina. Ke Amerika, Cina, Iran nyalahkan ke Cina. Iran nyalahkan ke Amerika. Ini gara-gara Amerika. Senjata biologisnya bocor. Amerika nyalahkan ke Cina. Cina bingung disalahkan. Ini virus corona datangnya dari orang Indonesia. Indonesia bingung, aing kudu nyalahkeun ka mana? Nyalahkeun ka miskin goblok. Nah, pengaruh miskin. Saya tanya, nu jalan-jalan ke luar negeri jelema beunghar jelema miskin? Sing tarik ngajawabna, nu jalan-jalan ke luar negeri jelema beunghar jelema miskin? Beunghar. Sedangkan virus corona asalnya dari negara Cina. Nu sok aprak-aprakan ka Cina lain orang muara, betul. Lain orang babakan. Lain orang lemah duhur mah paling neangan jawer kotok atau neangan naon teh babadotan. Para kelenci teh teh orang Sunda mah naon ge dihakan itu dah. Sawitanu, babadotan, antanan. Eta lamun geus ngadahar babadotan, irungna teh ngangkat teh gigieuan ka kelenci. Tolong catat. Ini Indonesia negara-negara aneh, Pak. Negara aneh. Coba semuanya dilarang sekarang. Betul? Ka masjid teu meunang. Lola ka masjid. Tabligh akbar teu meunang. Pengajian teu meunang. Ai pasar jeung pabrik muka wae aing meuli. Betul? Betul. Di masjid paling ya Allah pomo subuh. Subuh teh tiluan. Sebenarnya mah duaan hiji tihang wae jadi tilu jeung tihang. Innalillahi, masjid disalahkeun. Allahu Akbar. Tapi saya meminta, silakan sekarang kita ikuti aturan pemerintah. Apa sebabnya? Alasannya kuat. Ada virus yang bisa menyebarkan. Kuat. Kita tunggu orang muara ulah pati ngalawan teuing ke pemerintah. Ikuti aturan pemerintah. Kalau memang harus social distancing, jaga jarak. Ngan jaga jarak ulah jeung babaturan hungkul jeung pamajikan bisa jaga jarak. Itu jaga jarak. Pamajikan oge kana duit jaga jarak di sia oge. Ayo jeung lalaki jaga jarak ayo kalau duit mah deuketan. Nauzubillahi min dzalik. Jadi sekali lagi, ini merupakan acara penolak bala. Mudah-mudahan masyarakat muara anu ngayakeun acara penting ieu sing diangkat ku Allah wabah corona. Amin. Masyarakat ieu sing dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Karena lamun urang geus kena zona merah, sagala enana serba terbatas. Lihat Ciomas total sudah tidak bisa melaksanakan apa-apa. Lihat Kecamatan Cibinong geus total. Ini Kecamatan Caringin masih di zona merah, di zona aman. Zona aman. Cigomong geus waspada. Zona. Tuh, Ciawi geus waspada. Rancamaya zona merah. Kota Madia seluruhnya itu zona merah. Tapi tong sieun lah.
Dan yang paling bahaya malah virus corona, ibu, virus congorna. Eta congorna tatangan haji sini. Virus congorna, tapi aya oge cek versi ulama virus corona teh cirina tilu, nu kena virus corona jang tilu. Maksudnya kurang-rajin teh mah. Salah benar. Anak saya udah. Jika siapa cetakan malam Senin juga. Rajin sih kan ngaji. Namun situ no heges aja kadang cetakan malam. Mungkin kadang-kadang heges. Oh, kan dia baca cetakan aja. Mana yang nggak sakakara seumur jadi mau balik lagi gigiran lawang pantok kakara itu. Tenang lah kumaha wae teh dia mah. Virus corona lebih kan ngaji ngelawang pantok. Tapi mudah-mudahan dia lawang pantok sing jadi saksi di poe kiamat. Dia pantona bisa ngomong di hadapan Allah. Bahwa orang muara sanajan dalam keadaan darurat virus corona masih tetap ingin mengagungkan dan memuliakan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, saking kusimkuring disampaikan. Manusia dilahirkan ke alam dunia. Rek lalaki, rek awewe, rek pamegat, rek istri, rek kasep, rek gelis, rek parawan, rek bujang, rek rana, rek kuda, tukang tani, tukang dagang, tukang nyolong, tukang nyopet, kiai, ajengan, ustad, abuya, santri, pejabat, rakyat, nepi ka jablay. Jablay. Nepi ka di lemur manini-nini nanyakeun ka budak morak, ujang. Cek budak morak naon sih mah? Pai batur mah ngomong teh sok jablay teh. Naon sih artina jablay teh? Cek budak morak teh emak ai jablay teh geulis. Kata nini gogorowokan harapun katanga kan aing oge baheula keur morak teh leumun dieu teh emak teh baheula mah pang jablay aya rasana panggeulis-geulis. Jadi manusia dilahirkan ke alam dunia ngan ukur ngarebutkeun dua kebahagiaan. Catat bawa balik kai mahir pangajian. Hiji manusia hayang bagja di dunia, nomor kedua manusia hayang bagja di akhirat. Sesuai dengan doa umat Islam nu tiap salat kurang sok dipanjatkeun ka Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Manusia hayang bagja dunia sinaran akhirat. Pejabat hayang bagja pejabatanana. Nu dagang hayang bagja ku dagangna. Ustad hayang bagja ku elmuna. Nu bisnis hayang bagja ku bisnisna, pengusaha hayang bagja ku usahana, termasuk tukang nyolong, tukang nyopet ge hayang bagja ku nyopet jeung nyolongna. Nu rek nyopet ngadoa heula, mudah-mudahan penting aing mah ayeuna mah nyopet teh beunang keluarga. Kabeh ge hayang salamet. Bani kunaon cita-cita manusia hayang bagja dunia jeung akhirat. Tapi tolong catat, kebahagiaan di dunia teu bisa diukur ku jabatan. Kebahagiaan di dunia teu bisa diukur ku harta. Kebahagiaan di dunia teu bisa diukur ku ilmu. Sabab loba jelema nu boga jabatan tapi teu senang ku jabatanana. Loba jelema nu boga dunia tapi teu senang ku kaduniaanana. Loba jelema nu boga ilmu tapi justru cilaka ku ilmuna. Pejabat teu senang, Pak. Orang kadang-kadang nganggap jadi lurah teh senang. Tanya ka lurah lieur. Jadi camat teh senang. Tanya ke camat pusing. Tanya ka bupati lieur. Bareto simkuring nyangka bahwa jadi gubernur teh senang. Jadi gubernur senang amatnya. Tahun 2011 pernah simkuring kedatangan Gubernur Jawa Barat Pak Ahmad Heriawan. Seminggu sebelum datang acara Haul Pun Agi, gubernur diundang dan siap datang. Seminggu memeh datang, datang ajudanna ka imah. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Di mana ya? Abdi di Bandung, utusan Pak Gubernur. Aya naon? Pan saminggu di Pak Gubernur ka imah Pak Ustaz. Oh nya kitu kunaon? Engke cenah lamun Pak Gubernur hayang kiih-kiihna di mana? Catet ku orang muara jadi gubernur. Kiihna ge susah. Saminggu mesti tanyakeun. Ngeunah kene orang muara tukang ojek, kiih dina ban ge jadi. Setelah gubernur datang, saya siapkan makanan, Pak. Padaharannya kayak mewah. Gubernur orang jatuh oge. Dahara disiapkan. Ternyata dalam pejabat tinggi ada istilah food security, pengamanan makanan. Sajam memeh gubernur dahar, kadaharan dipariksa, diasaan heula ku ajudanna besi aya racunan. Catat,
ke orang Muara. Ternyata jadi gubernur nyatu nage susah. Ngeunah kene orang Muara. Weh bolong geus murag 7 kali pada dikemrong sireum dikepruk-kepruk teh akan ge. Jadi belum tentu orang yang punya jabatan hidupnya bahagia. Jeung can tadawuru jelema nu boga dunia hidupna senang. Nu boga harta belum tentu senang ku hartana. Sabab harta teu akur jadi ukuran manusia hidup senang. Tuh, anu boga PT Indosemen, Dr. Johnson, hartana 7,8 miliar. Tapi paena gantung diri. Naon sababna? Sabab pusing ku dunia. Michael Jackson. Aki-aki mah ngahulung Michael Jackson. Cicing budak moral nya. Michael Jackson itu rocker terbaik dunia. Hartana 15 miliar. Hutangna ngatukur 5 miliar. Masih kena boga duit 10 miliar. Tapi paena nginum obat penenang. Banding ku pusing mikiran dia. Anyar kene Pak. Anyar kene pengusaha tambang di Banten ngaranna Irfan Nudin, hartana 8,7 miliar, boga hutang ukur 2 miliar, stres karena hancur perusahaanna. Masih kena aya harta 5 miliar tapi paena nabrakeun maneh kana kareta karena pusing mikiran dia. Jadi jelema nu loba hartana hirupna belum tentu senang. Mentak nyariun pila gede leuweung bari imas. Imahna bambu eta teh banding ku hayang senang. Padahal imahna tohaga, imahna megah, AC aya, TV tinggal nyetrekeun, tapi neangan pila we kalemur-lemur. Cicing ngaribuk dina bilik, saking ku hese hirup senang. Tuh, di dieu mah nyaho meureun. Nu sok repting, papalidan. Baheula mah jelema teu boga nu papalidan teh jan. Neangan kebog papalidan senang. Aya nama menteri, pengusaha. Hei, pejabat, papalidan banding ku hayang senang. So, aing nu lieur naik korsel. Lieur anjing. Eta jelema neangan senang nepi ka daek dikuliling-kuliling. Bari mayar kuliling lieur mayar geus. Lieur aing. Mikiran naik korsel aing pang lieur-lieur. Eta teh banding ku pusing neangan senang. Eta nu main badminton, aing lieur sarua teh badminton. Tepangkan itu, neangan senang ya. Pas teka tepak ngada teh orang jada. Nu main bola neangan senang Pak. Bola biji diparutkeun. Ajo ngadu. Muncul aing mamake samping kandung asukeun. Jadi lieur jelema teh banding ku pusing neangan senang. Pak, tingali nu neangan senang loba. Nu nguseuh, pang lieur-lieur aing nu nguseuh. Melengkuh tinggalikeun ku kumul eta teh bunga celang ku kumul tututukeun aing untung teh rasa museuh kan lieur tapi da senangna kitu banding ku hese neangan senang minta kula nu nguseup makane nguseup nguseup mah serba salah mau adekeun maju-maju maju sia teh kecebur kana kula maju na nguseup jadi anu nguseup ayeuna di tukang nguseup. Ayeuna kanyahoan tadi aing sasalaman ge bau hanyir tukang nguseup. Banding ku hese neangan senang. Jeung senang teh teu bisa diukur ku ilmu. Sabab ilmu teu bisa kajamin hirup senang. Loba jelema nu boga ilmu tapi hirupna teu senang. Malahan justru loba nu cilaka karena ilmuna. Tuh para pejabat nu asup kana penjara ayeuna loba nu dikaluarkeun 30.000 narapidana dikeluarkan oleh pemerintah gara-gara virus corona termasuk koruptor. Catat padahal mah virus corona mah paling maehan jelema 10.000 orang Indonesia tapi pejabat nu korupsi bisa maehan jutaan warga masyarakat Indonesia. Betul? Ayeuna dikaluarkeun Pak. Tak eta teh asup penjara gara-gara ku ilmuna. Dan tukang beca mah teu bisa korupsi. Tukang macul mah teu bisa korupsi. Betul? Tukang ngaramet teu bisa korupsi. Betul? Anu kuli teu bisa korupsi. Nu berasan korupsi mah tuh anggota dewan, wakil rakyat. Si eta mah bener jadi wakil rakyat teh ngawakilan rakyat we. Nyatu ngeunah wakilan ku si eta. Daharan di restoran diwakilan ku si eta. Naik mobil alus diwakilan ku si eta. Imah gedong diwakilan ku si eta. Jalan-jalan ke luar negeri diwakilan ku si eta. Urang mah kieu eta diwakilan wae ku manehna.
catat eta teh cilaka gara-gara ilmuna. Dan tidak sedikit lain pejabat tungkul, ustad, kiai, mubalik, tukang ceramah, tukang pidato, loba nu cilaka di akhirat karena ilmuna. Naon sababna? Ilmuna teu dimanfaatkeun. Lamun cek kijat ieu teh mah ilmuna ilmu lilin, kabatur bisa nyaangan, awakna mah beak digegel seuneu, awakna mah beak diduruk ku seuneu. Eta ngaranna ilmu lilin jeung ilmu obor, nyaangan kabatur tapi awakna sorangan cilaka. Teu saeutik ustad, mubalik, kiai, ajengan loba nu cilaka karena ilmuna. Barsiso santrina 12.000 bisa halalipet. Tapi cilaka karena keilmuannya. Makana ilmu teu bisa ngajamin manusia hidup senang. Pertanyaan, ti orang enon muara. Naon nu ngajadikeun manusia hidup senang dunia akhirat? Catat, asupkeun kana hate, bawa balik ka imah. Nu ngajadikeun manusia hidup senang dunia akhirat, yaitu ridho nu boga senang, ridho nu boga dunia, ridho nu boga akhirat, yaitu keridoan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, boro-boro neangan rahmat Allah. Ngitung nikmat Allah urang geus moal bisa kahitung. Nepi ka Allah ngandika, wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Lamun manusia rek ngitung nikmat Allah entong loba-loba hiji we. Mentak bahasa lagi nikmat lain ni'am. Wa in ta'uddu nikmatallah, lamun jelema ngitung hiji nikmat Allah la tuhsuha, moal bisa kahitung. Sanajan lautan dijieun mangsina, tatangkalan dijieun penahna, jang nuliskeun nikmat Allah nu hiji dihitung moal bisa kahitung. Contoh, Allah mere jantung. Allah mere jantung jeung ngompa getih supaya ngucur ka awak urang anu aya ti tungsung sirah nepi ka tungtung buuk nepi ka tungtung suku. Dipompa hanya dengan sebuah jantung. Lamun eueuh jantung eta moal hirup jelema bu. Saya tanya, aya nu ngajual jantung? Jawab sing kompak, aya nu ngajual jantung? Jantung bisa dijual 1 juta? 1 miliar? 10 miliar? Tidak. Jadi nikmat Allah jantungnya mesti bisa dihargaan ku miliaran. Allah mere ginjal. Lamun jelema gagal ginjal, Pak, eta asup ka rumah sakit. Hemodialisasi ngaranna. Dicuci darah. Sakali nyuci darah biayana 600.000. Lamun di rumah sakit swasta bisa gede, saminggu kudu 2 kali. Gara-gara ginjal tidak berfungsi. Saminggu 1.200.000 biayana kali sebulan. Tapi Allah can pernah nyawakeun ginjal ka manusia. Ginjal orang mesti bisa ngitung. Panon. Kayaknya gua yang dicolok di dia, panon beres 1 juta. Modal. 1 miliar modal. Ya panon subhanallah. Can pernah orang meuli oli sugan macet di panon teh olian teh. Subhanallah. Eta irung diberi nikmat irung ku Allah. Yang irung yang harapna ka handap. Coba bayangkeun Gusti Allah ka Allah irung yang harap ka luhur. Mun hujan mana teh ngerepok. Kali itu kan kudu ngomong kenteng urang. Subhanallah. Allah nyiptakeun panon di tengah beungeut. Coba Allah nyiptakeun panon dina curug. Siapa mengintip geunah tinggal kitu. Coba bayangkeun lamun nyoya sama wah. Guru boga sia panas. Subhanallah. Eta retah ku Allah dijieun. Bayangkeun jan. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi zatillah. Pikirkeun ku Allah, kumaneh ciptaan Allah tong dipikirkeun zat Allah. Mikirkeun Allah moal kaudang. Tapi pikirkeun mah ciptaan Allah, mikirkeun letah. Eta letah nyamun. Subhanallah. Asongkeun gula. Kumaha sana pahit, oh berarti letahna normal. Lamun gula nyebutkeun amis, lamun uyah nyebutkeun asin, lamun jadang nyebutkeun pahit. Eta ngan ukur ku letah, padahal letahna eta keneh, tapi bisa ngabedakeun babaraha rasa. Allah mere ceuli, subhanallah. Ai keuleuh a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Non tajang dangdut oh ada. Subhanallah.
Mentang umat Islam lengkap Pak. Mentang ai kana seni teh ulah patiting panati. Naon cenah seni sia neraka. Kehed lamun teu make seni di dunia moal ngeunaheun. Lapadna Allahu Akbar tapi lamun disenikeun beda geus beda makna. Coba kusim kuring ya dites. Allahu Akbar Allahu Akbar. Naon tangarana? Adzan. Lamun Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Naon eta? Naon pada Allahu Akbar Allahu Akbar kene. Allahu Akbar Allahu Akbar. Oh masih gitu uluan. Mentak bapak-bapak ge kudu ngarti. Lamun ibu lamun salaki dehem nanti beda. Lamun dehem di dapur, nah berarti salaki hayang dahar papar. Salaki di dapur, nah hayang nyatu. Lamun dehem di tengah imah, nah salaki hayang ngopi, buru kopi. Di tengah imah teh cicing salaki teh, mau ngopi, buru siapa ngopi. Lamun dehem di kamar, nah berarti hayang dehem. Lamun salaki ibu teh dehem nanti di luar imah, hayang rana liwat. Jadi dehem nanti beda, padahal dehem kene. Pak, make kopiah ge sepeda, tinggal ya, jangan. Setik rajin-rajin. Ibu tak kira mikir ieu. Jangan pakai kopiah beda. Lamun kieu tinggal eta. Tah, ieu lamun kieu ceramah. Supaya kaset. Ya. Lamun kieu, tadi cek Jetli maksupatan jabhatuhu dina kitab Sapina. Kudu kabuka waktu ngantos si jelema ulah kahalangan anggota sujud urang teh. Berarti lamun kieu arek salat. Sekali deui mun kieu rek ceramah. Lamun kieu rek salat. Mun kieu dagang jengkol. Lamun kitu eleh gaple. Udah lagi apa gitu kadang-kadang. Jadi ulah izin-izin teh kana sedih teh. Tak gitu. Eta Islam luar biasa komplit. Islam luar biasa Ibu. Makanya sakali deui ilmu teu bisa ngajamin hirup senang, harta teu bisa ngajamin hirup senang, termasuk jabatan teu bisa ngajamin hirup senang. Nu ngajamin hirup senang adalah karidoan nu boga bagja, karidoan nu boga dunia, karidoan nu boga akhirat. Sanajan bapak lubak libuk kebon lobak teh kalebok, bro di juru bro dipantau ngalayah di tengah imah, si jabring dipimpin si jamrong di kolong gok anjing hauk pembantu, gedong sigrong pagar tali besi, tarasok warna tarasi, mobil Toyota jeung Mercy, cacoan radio jeung televisi, bari ditamahan ku bisidi, bari pamajikan geulis gerak awati-wanti, bari jumlahna opat siki, tapi lamun eueuh ridho ti Gusti, tong ngimpi hayang menang bagja di akhirat, bagja di dunia urang moal ngasaha. Tapi sanajan capat ciping kana melang beurang tarasi lieu teu waragap teu aya. Jauh ka indung ka bapa pagawean anu punana ngerancatan jeung pacul bari boga bisul dua silina tuur. Tapi lamun Allah ridho, jangankan bahagia di dunia, bahagia di akhirat ku Allah bakal dicumpona. Rasulullah ini orang yang paling miskin, Bang. Mentak doa Rasulullah, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa surni fi zumratil masakin. Ya Allah, jadikan abdi jadi jelema miskin. Ya Allah, jadikan maut abdi dalam keadaan miskin. Ya Allah, kumpulkan abdi di poe kiamat jeung orang-orang miskin. Mentak nu balangsa kudu atoh ke dikumpulkeun jeung Rasul. Ulah pusing wae sia. Ieu mah balangsa ngrepak tar. Tapi cek orang muara teh alhamdulillah cenah Ustaz Bandi ayeuna mah keur corona kieu mah alhamdulillah. Bisa jualan di jero imah, alhamdulillah. Panci dijual. Rice cooker dijual, kulkas dijual, porsi kabeh dijual. Jadi bisa jualan di jalan ibadah hese usaha. Punten Pak, punten sekali deui. Jadi jelema balangsa kudu atos sabab ke dihijikeun jeung jelema miskin. Rasulullah bakal dijikeun jeung jelema miskin. Subhanallah. Sayyidina Ali kasep, Sayyidina Ali unggal isuk nangtung ngelawang pantok. Digebahkeun dunia teh. Dunia tong ka aing sia. Dunia tong ka aing sia. Dunia tong ka aing sia. Sia geus diteuneun hana pedang masuk aing. Banding ku ijib kana dunia Sayyidina Ali. Subhanallah. Nepi ka Sayyidina Ali pernah nginum cai susu anu geus 3 poe basi. Pas rek diinum dijeuwang ku sahabat. Cek sahabat, "Ya Ali, eta susu teh geus 3 poe basi." Kumaha cek Sayyidina Ali?
nempelkeun curug dina bibirna. Rasulullah pernah minum susu naleuwih basi ti kieu. Subhanallah. Sejarah mengatakan Rasul keur salat pernah kukurubukan dina beteungna. Sahabat tuan nanya, aya naon tana beuteung Rasul kukurubukan? Akhirnya ada seorang sahabat Abu Bakar Siddiq bertanya, "Ya Rasulullah, anjeun geuring?" Geuring kunaon Abu Bakar? Eta dina patuangan anjeun aya kukurubukan. Akhirnya beliau angkat. Nepi ka tingali iga, nepi ka tingali patuanganana memancarkan cahaya. Pas ditingali aya batu koral anu diganyel ku Rasulullah saking kulapar. Subhanallah. Ini membuktikan kemiskinan Rasulullah. Tapi Rasulullah miskin harta, hate nanu beunghar. Padahal gunung Uhud lamun dijadikeun emas dibikeun ka Rasul bisa. Jabal Uhud lamun dijadikeun emas ku Rasul bisa. Tapi Rasul tidak meminta itu. Naon sababna? Doana, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa sunni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkan abdi dalam keadaan miskin, maafkan abdi dalam keadaan miskin, dan tolong nanti di hari kiamat kumpulkan jeung jelema miskin. Ari orang muara hayang beunghar wae. Betul. Orang muara hayang nepi ka hayang beunghar nginjem ka Bang Emok. Wilayah. Awas ya lamun di muara hayang nginjem ka Bang Emok, siap paehna bakal emok gitu. Tingali pokona nu nginjem ka Bang Emok paehna mereng ge emok. Awas. Ibu, tolong catat ulah kitu teh kana dunia. Sabab dunia ini saeutik. Hei, dunia mah anu kur sakit panon. Aya kahirupan ge nu bakal mentakeun pertanggungjawaban perbuatan orang di alam dunia. Wal akhiratu khairul laka minal ula, yaitu kehidupan akhirat. Orang bakal mentakeun pertanggungjawaban ku Allah di alam dunia tentang perbuatan orang di alam dunia. Hati-hati, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tukang pidato PMAC dikunci ku Allah. Ki penjaga nu cerewet dikunci ku Allah. Teu bisa ngomong, ayeuna bisa ngomong. Nemalan wae si eta mah. Pinter ki penjaga, tapi di akhirat di poe kiamat digembok bibirna ku Allah. Ustaz Itis anu cek batur capetan dikunci bibirna ku Allah. Aing geus ngomongna kunaon Pak Ustaz? Wa tukallimuna aydihim. Nu bakal ngomong teh leungeun ke poe kiamat Pak. Wa tashhadu arjuluhum. Nu bakal jadi saksi teh suku di poe kiamat nyarita hareupeun Allah. Bima kanu yaksibun, tentang perbuatan orang di alam dunia. Dan itu pasti terjadi. Dan itu pasti kurang di alaman. Engke di poe kiamat orang akan berhadapan dengan Allah. Geus teu inget ka anak, geus teu inget ka majikan, geus teu inget ka keluarga, geus teu inget ka dulur, tapi mikiran diri sorangan kumaha carana urang salamet dari hisaban Allah Subhanahu wa taala. Makana doana Rabbi hasibni hisaba yasiro. Ya Allah, abdi hoyong diperhitungkeun ku Allah teh dengan perhitungan yang setiti. Malahan aya asup ka surga teh bigueri hisab, tanpa dihisab heula ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah permintaannya hayang maut miskin, hayang hirup miskin, dikumpulkeun jelema miskin. Minta kasih Abu Bakar Siddiq, Rasulullah ngejelas mautna teu mawa dunia Pak. Mawa 2 dirham. 2 dirham ke Rasulullah kapiser pingsan hiu hudang. Ingat bukan duit 2 dirham na kantong. Dicokot ke Rasulullah. Dibingkeun ka Siti Aisyah. Ya Aisyah, aing teu hayang balik ka Allah mawa dunia. Ieu duit 2 dirham memeh paeh aing bagikeun heula ka fakir miskin. Siti Aisyah poho Pak. Rasulullah pingsan deui. Pas lilir dina pingsanna sadar, Rasul nanyakeun deui ka Siti Aisyah. Ya Aisyah, duit 2 dirham teh dibagikeun can? Cek Siti Aisyah, ya Rasulullah, abdi pan hilang, pan Rasul pingsan wae. Langsung pameun Rasul merah. Pameun Rasul beureuh menahan marah. Cek Kangjeng Rasul, Aisyah, nasihat ku teu ngawaro-ngaro teh. Aing balik mau mawa dunia. Dirham, 2 dirham bagikeun heula ka fakir miskin. Besi aing maot ninggalkeun dunia. Beda jeung urang muara. Dunia teh dikumpul-kumpul jeung bekal maot. Naon jang? Marek wasiat. Eta sawah tah. Hanapeun tihang listrik tong dijual jang. Kunaon mak? Eta mah nu Mang Udin lain nu mak. Batur. Nu belah mana di mah belah kulonna teh tong dijual.
kunaon mah tong dijual belah kulona eta mah nu emak. Terus make tong dijual. Jang bekel maot. Eta teh kos bener, Pak, tapi salah. Kos bener, jang bekel maot. Kos bener, padahal salah. Emang siapa erek membawa sawah? Opan Pak Ustad cenah pae teh kudu make duit, cek sa kudu make duit, pae mah pae, cenah kudu bayar. Opan cenah nguburkeun, ngaboehan, pae teh kudu duit. Eta mah lain urusan nu pae, Kang. Eta mah urusan nu hirup. Mentak fardu kifayah, nu hirup kana maot, hiji ngamandian. Dua ngaboehan. Dua ngaboehan. Tilu nyolatkeun, opat nguburkeun, selesai. Ocuna, ayo ocun kalau mun payah lamun teu disolatin kumaha? Lain doraka ocun nu hirup dorakana. Mun kalau mun teu dikuburkeun dipalintkeun wae. Sia-sia teuing. Jadi lamun teu dikuburkeun, teu diboehan, teu disolatan, teu dikuburkeun, teu dimandian, doraka lain kanu maot tapi kanu hirup. Mentak fardu kifayah. Lamun anu nguruskeun ke doraka salmur ieu, lamun anu nguruskeun doraka salmur ieu kabeh, lain urusan jeung nu pae. Opan cenah eta hayang sedekah. Abdulus sodako qoblal maut. Ai abdolna utamana sodako teh memeh pae. Minta punten ya kan ini aki-aki mun siap-siap boga-boga pae jual. Dikeun duit ka aing. Atuh. Pak Ustad geus rek nyen pasantren tah ieu duitna abdi ngajual sawah kitu eta bekel pae karana. Ulah geus pae ka arek dijual ka orang. Ulah ayeuna keur hirup jual sawahna. Aya ustad teu bogaan madrasah, jieunkeun madrasahna. Aya ustad teu bogaan pasantren, jual sawah urang jeung begal pae, bikeun ka ustad sina nyen pasantren. Sepanjang madrasah jeung pasantren eta aya keneh, moal eureun-eureun ganjaranna ngocor kanu ngawakafkeun pasantren jeung madrasah. Kitu eta bekel maot. Gemil, saya teh meuni ngaji teh atuh. Ieu mau bekel maot. Lain make mau main kumaha pae. Kita nyakeun mun pae kumaha pae. Geus kumaha arek jero deui. Itu, nengka punten Kang. Didik di anak-anak urang ieu supaya bisa ngamandian nu maot. Engke mah bakal hese. Nu sok ngamandian nu maot didik budak mora tah. Kumaha cara nu maot? Ngamandian nu maot teh hese di DGP macengan ku saurang Ustaz Windi. Wanian we manehna mah. Wanian. Tangoy maet teh. Oh diurutan beteulna. Abdi nanyakeun Ustaz, kumaha ulun molotot? Molototan deui. Jadi subhanallah, jadi anak-anak urang tah ibu Abdulus sodaqah qoblal maut. Anu hebatna sodaqah teh memeh maut. Memeh maut sodaqahkeun heula. Dunia teh Rasulullah mah rek maot 2 dirham dipicieun heula ku Rasul. Bari ku sieun balik ningakeun dunia. Beda jeung urang dikumpul-kumpul dunia teh. Pak, dikumpul-kumpul dunia teh. Geus pae, marawa bedog anak, paribut warisan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidina Abu Bakar Siddiq jadi khalifahna 2 tahun setengah. Ningakeun duit 2 dirham setengah. Eta ge dititipkeun ka Siti Aisyah. Aisyah, bikeun ka Umar pengganti aing. Bahwa aing pae 2 tahun setengah jadi presiden ngan ukur ningakeun duit 2 dirham setengah. Ku Siti Aisyah dibikeun ka Umar menjadi khalifah. Ya Umar bin Khattab, ini adalah peninggalan ayahku. Selama 2 tahun setengah jadi pejabat tinggi negara. Anu ukur boga duit 2 dirham setengah. Subhanallah. Eta teh jadi presiden, kepala negara maotan kuningan duit 2 dirham setengah. Beda jeung lurah-lurah di urang. Mus jadi lurah teh boga Pajero, boga Fortuner, boga imam. Sayyidina Umar mantep 2 dirham setengah. Eta ge diamanatkeun ka Siti Aisyah. Sayyidina Umar leuwih parah. Sayyidina Umar geus jadi pejabat, geus maot ningakeun hutang 50.000 dirham. Subhanallah. Lain ningakeun duit teh ningakeun hutang. Nepi karek di salatan sahabat arana mungah. Cek Rasul ge ulah di salatan jelema boga hutang mah. Arwahul mukmin mu'allaqatun bainas samawati wal ard. Arwahna jelema mukmin bakal ngagantung antara langit jeung bumi bidainihi karena hutangna. Entah hati-hati nu boga hutang. Bayar. Bayar. Siapa keur minjem 16, keur mayarna males. Ini ngomong ditagih galokeun nu nginjem. Awas, hati-hati Bu, lamun ada nginjem duit teu mayarkeun teh ngantep. Engke paehna mu'allaqatun bainas samawati wal ard. Arwahna ngagantung antara langit jeung bumi. Kadek hati-hati masalah hutang.
1.000 perak kalau bakal berhitung tentang hutang. Jangan main-main dengan hutang. Rasulullah mungun nyolatan ke jalaman boga hutang. Sayyidina Umar boga hutang 50.000 dirham sangat jadi pejabat, sahabat mungun. Nepi ka anakna Abdullah bin Umar tampil ke depan. Sahabat, kalau kalian tidak mau mensolatkan jenazah ayahku, saksikan aku akan menjual rumah ayahku 50.000 dirham. Sanrek mayar. Akhirnya ada sahabat yang kaya raya, Abdurrahman bin Auf, tampil ke depan. Kuaing dibayar 50.000 dirham. Dibayar imahna, dibayarkan karena hutang. Mentak imahna di aranan rumah pembayar hutang. Subhanallah. Sayyidina Utsman mawat lebih parah pak, teboga dunia. Sayyidina Ali, komo lebih parah pisan teboga dunia. Orang muara, sawah itu, imah gede. Tak jauh-jauh orang kana surga teh. Hayang kana surga sih ari kana dunia betul. Topan Pak Ustaz, abdi mah dunia teh jeung bekal ibadah. Bohong. Bohong sakalina tatangga malarat mah cuek. Kata abdi kamari ceramah di desa. Saya ngomong di desa. Cek abdi, waktuna ayeuna. Pejabat kau pertanggungjawabkan jabatanmu sekarang. Lamun aya rakyat sia nu lapar sa desa tanggung jawab ke di poe kiamah kepala desa. Lamun di RT eta aya nu lapar saurang tanggung jawab si RT ditanyakeun ka Allah di poe kiamah. Lamun sa RW eta aya nu lapar gara-gara virus corona, demi Allah RW eta bakal diudag-udag ku Allah di poe kiamah. Lamun sa kabupaten urang aya nu lapar saurang teu dahar, wallahi saya bersumpah demi Allah Bupati Adi Yasin bakal dikekesek ku Allah di poe kiamah. Kunaon sia di Kabupaten Bogor anu lapar gara-gara virus corona. Kalau seandainya masyarakat Indonesia aya nu lapar, saya berani bersumpah demi Allah, hei Jokowi, sia nu panggeulana Allah dikekesek di poe kiamah. Ditanyakeun, kunaon rakyat maneh gara-gara virus corona lapar? Sia kita cicing di imah 2 minggu dibere beas henteu. Tungtung rakyat lain pae ku corona, sing pae pae kos jahe kalaparan. Betul. Wakil rakyat partai aing paling geuleuh ka partai nama. Bener Pak, geuleuh lamun dina urang separtai aing panggeuleuh ka partai. Saksikeun. Saya banyak kenal dengan orang partai, Pak. PKS saya kenal, P3 saya kenal, Gerindra saya kenal, PAN saya kenal, PDI wararauh. Tapi demi Allah, ayeuna waktuna mereka bertanggung jawab kepada yang mewakilinya, tanggung jawab ke rakyat. Mana partai? Aya kamuara nu ngabagi-bagian sabun? Sintarik aya kamuara nu ngabagi-bagian sabun? Aya kamuara partai nu ngabagi-bagikeun sembako? Aya partai kamuara nu ngabagi-bagikeun masker? Mentak ke tahun hareup pemilihan partai, usir partai ti muara. Usir sia kan itu. Kemari sia butuh unggul ka aing. Aing teu butuh kalender sia mau kalender. Aing teu butuh surat Yasin sia mau Yasin, beuna Yasin aya gambar manehna nomor na ditulis. Teu butuh tiung, ibu-ibu bagi tiung. Teu butuh kaos, urang dibere kaos. Ari ayeuna urang butuh sabun, butuh masker, mana partai? Mana partai? Aya partai. Usir ya. Sir siapa itu partai ya? Ajis aing gitu. Bener Pak. Ulah katipu wae ku partai urang. Naon sababna? Sabab waktuna urang butuh mah eueuh. Betul? Betul. Makana pejabat lurah dipenta tanggung jawaban. Catat lain pejabat hungkul minta pertanggungjawaban ayeuna ieu. Rakyat nu gawe hesek. Tukang channel teu laku channelna, nu ngojek teu laku ngojekna. Mas Pangkas tukang cukur teu laku nu nyukur saneun-saneun kudu corona. Catat supir Grab nyupir tuh. Sampai kemarin saya ceramah di Sorogol, aya konektor ceurik Pak Ustaz, abdi balik usaha narik antara rambutan di jeung Sukabumi menang duit 2.000, jam naon 2.000 anaknya dihideun ke duit 2.000 teh. Subhanallah, ini sudah mulai Pak. Engke sabulan deui bakal lebih parah loba rakyat urang anu kekelepekan hese duit teh senahan. Dan tolong catat, ini bukan tanggung jawab pemerintah saja, tapi tanggung jawab nu baleunghar. Lamun di muara aya nu beunghar, aya rakyat anu lapar, demi Allah nu beunghar ku Allah bakal ditanya nanti di hari kiamat. Makanya kamari abdi di desa Lemadul ngomong, kahayang aing pemerintah teh ngomong nyieun aturan, ulah ngalarang jumaah hungkul, ulah ngalarang pengajian hungkul, ulah ngalarang kumpul-kumpul hungkul, tapi pikirkeun jelema nu laparna nyieun aturan.
lamun di RT eta anu lapar nu panghna di borgol nu beungharna. Setuju aing. Betul. Betul. Nu beunghar di borgol. Anu waktuna berbagi. Abdi wasiat ya ka orang muara. Hati-hati, aing ngomong bener ya. La yu'minu ahadukum hatta yukrimu jarahu. Moal sampurna iman jelema lamun eta jelema can ngamulyakeun tetanggana. Bisi anu lapar. Anu boga kamampu ekonomi rada tinggi saeutik ungap we titip ka pamajikan. Aya teu urang dieu bisi anu lapar, ceuk. Neng, teangan bisi anu lapar teu bogaan beas. Ka pamajikan lamun bapak sanggup kukurilingan mah. Engke pamajikan ditakai ma RT, Pak RT bisi aya tetangga anu lapar. Saya lain abdul ku payung butut, Pak. Demi Allah, saya tiap hari 3 karung di rumah. Abdi mau ngahaja meulit 3 karung ka pamajikan dititip tah. Bisi aya tetangga anu lapar ku sia teangan. Aing supaya bebas di poe kiamat di hadapan Allah. Sabab loba, Pak. Loba rakyat kurang butuh. Bisi di muara aya nu teu gawe. Hese duit di waktu kondisi kieu. Hati-hati nu beunghar. Allah akan ancam kalian orang-orang kaya yang tidak memuliakan tetangga kalian anu lapar. Ini kondisi orang geus mulai, Pak. Geus mulai sing jarerit teu boga beas, sing jarerit teu boga lauk, sing jarerit teu boga duit. Nanti lamun kos kieu wae 2 bulan, saya yakin banyak yang kelaparan. Makana teh ayeuna siapkeun. Anu mampu bantu anu lemah. Anu lemah oge belajar ikhtiar di hadapan Allah. Loba ngadoa, minta kesabaran dan minta ketawakalan di hadapan Allah. Ini virus tidak mungkin sebentar. Ini virus kurang ngadoa mah yang tere, tapi ningali syariat semakin hari bertambah, terus diperketat. Jakarta geus bisa asup, nu usaha hese, nu pabrik loba di PHK, nu perusahaan loba di PHK, anu usaha hese. Ini nanti ke depannya akan banyak tetangga-tetangga kita. Abdi teu bisa tanggung jawab sekecamatan, teu bisa tanggung jawab desa. Minimal abdi pribadi tanggung jawab 2 RT, bisa anu kalaparan 2 RT. Betul, Bu. Saya tiap hari tanya istri saya. Tiap hari saya siapkan 3 karung. Tapi dah memang kondisinya belum parah di kampung saya mah. Nu mentana ge paling hiji 2 lah, nyungkeun beas. Tapi aya we, tapi tidak separah yang dibayangkan. Itu saya minta ke masyarakat, yuk urang babarengan. May yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Lamun urang pasrah diri ka Allah, engke Allah nu bakal nyukupan urang. Cuman kondisi seperti ini, urang ulah panik teuing, ulah ketakutan teuing, sieun teuing ulah, tapi wani teuing ge ulah. Usahakan standar, tengah-tengah. Waspada, lamun keluar make masker, ulah so aing make masker. Aing teh sieun ku corona. Corona makhluk Allah, aing makhluk Allah. Mun waktuna teu kada corona moal. Ningang aya anjing lompat. Ka sia teh anjing sieun. Sieun teh ngengel. Ku corona sia make sieun. Bersarua beranjingnya makhluk Allah. Ningang aya hujan make payung, sia make payung. Sieun kahujanan sieun ngele. Jadi artinya jangan sok berani. Teu sieun ku corona. Ulah sakaina kena ku corona we urang. Lain orang ngumpul, anak kena, pemajikan kena, kabeh kena, salemur jadi menyebar, kan ngarugikeun batur. Waspada. Perbanyak cuci tangan alias wudu. Karena Rasulullah 14 abad yang lalu sudah mengajarkan bagaimana cara bebersih. Wudu. Mentak minggu kamari, kalau diterangkan mengaji minggu kamari, bahwa corona diturunkan di Indonesia bulan Rajab. Di Rajab kayak Isra Mi'raj. Hasil Isra Mi'raj adalah sholat. Sholat teu sah lamun teu make wudu. Sapoe urang 5 kali nu wajibna wudu. Betul. Berarti 5 kali urang kopasok leungeun. Moalkeun aku corona lamun 5 kali kopasok leungeun. Tamahan ku duha, tamahan ku tahajud. Mungkin sering cuci tangan, semakin tidak ada yang namanya virus corona. Asup kana bibir corona ti lopat 5 jam kekemuk beak deui corona. Asup kana irung nyingsil teh kana irung sing-sing teu deui corona. Nempel dina panon atuh pan diusap meureun ngusap beungeun. Nempel kana siku diusap ku wudu. Nempel kana suku diusap buku. Mentak corona kana boga wudu lieureun ya. Lieureun cicing di mana? Kalau tadi diusir mentak dawangkeun wudu, perbanyak salat. Qad aflaha man tazakka, kebahagiaan buat orang yang selalu bersih. Wa dzakara asma rabbih fasholla, dan orang yang selalu ingat kepada Allah, fasholla tuluy salat. Perbanyak wudu, perbanyak salat, insyaallah masyarakat Muara akan dijauhkan dari wabah virus corona. Insyaallah. Mudah-mudahan kita berdoa dunia ini Allah amankan. Amin. Mudah-mudahan dunia ini Allah lindungi dan segera virus ini sirna dari muka bumi
sehingga orang bisa hidup dalam keadaan normal kembali. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, saja melangkung abdi nyarios, mudah-mudahan aya manfaatna ka urang muara, khusus ka pribadi, umum ka urang biasa dayana, sehingga ilmu yang saya sampaikan menjadikan satu wasilah urang sarena kengeng taufik hidayah bisa melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya akhiri, kamari ku abdi geus diijajahan istighfarna, ayeuna malobaan nu hadirna. Malam hari ini saya akan ijajahkan istighfar. Malazimal istighfar. Ja'alallahu lahu min kulli dzikin makhraja. Sing sajelema anu lobakeun maca istighfar, bakal Allah berikan jalan keluar dari berbagai macam kesulitan. Wa min kulli hamin faraja. Lamun jelema bingung bakal dibere kabungah. Wa ja'alahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah bakal merezeki anu teu buku-buku datangna. Saya ijazah dari Al-Habib Rizik bin Husain bin Syihab, beliau ijazah dari Syed Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani, ulama Mekah. Waktu penting dijajahkeun. Saya pernah bertanya, naon ieu khasiat istighfar? Ieu cek Habib Rizik dan Syed Ahmad, orang yang membaca istighfar ini dosa sagede naon ge dihampura. Dosa sebanyak apapun dihampura, jeung dosa naon ge dihampura. Subhanallah. Musim kuring dijajahkeun. Semangat kabeh narima ijazahna. Amalkeun, lamun teu bisa sak waktu 3 kali, satu sakali atuh salat. Lamun teu bisa sakali, memeh sare we 3 balik mah. Lamun teu bisa 3 balik, sabalik maca istighfar. Al mustaghfiru minaz dzanbi kaman la dzanba lahu. Istighfar tina dosa sarua jeung dosaan. Saya berikan ijazahnya. Tuturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Sakali deui ucapkeun, asupkeun kana hate, asupkeun kana sirah, hafalkeun, tuluy amalkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Waktu dinajongkeun di karang najomanana supaya urang dia tere apa babarengan. Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Astagfirullah Rabbi ya Sabur. Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Astagfirullah Rabbi ya Sabur. Astagfirullah
Balik deui. Astagfirullah Rabbi asyakur. Astagfirullah Rabbi asyakur. Angkat suaranya. Astagfirullah ya Ghafur. Rabbi al-Ghafur. Astagfirullah Min kulli gurur. Astagfirullah Rabbi al-Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Ya Allah ya Rabbi ya Ilahi, lindungi abdi ku rahmat Gusti. Ya Allah ya Rabbi ya Ilahi, lindungi abdi ku rahmat Gusti. Jauhkeun abdi disiksa Gusti, dipungakeun ku syafaat Nabi. Jauhkeun abdi disiksa Gusti, dipungakeun ku syafaat Nabi. Istighfar. Astagfirullah Rabbi syakur. Rabbi asyakur. Astagfirullah Rabbi asabur. Astagfirullah Rabbi asyakur. Astagfirullah Rabbi asabur. Angkat suaranya. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah Min kulli gurur. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah Min kulli gurur. Ya Allah Gusti, abdi jantenkeun jalmi nu ikhlas tur dimulyakeun. Ya Allah Gusti, abdi jantenkeun jalmi nu ikhlas tur dimulyakeun. Jantenkeun abdi jalmi nu cinta ka Gusti jeung ka agama. Jantenkeun abdi jalmi nu cinta ka Gusti jeung ka agama. Astagfirullah Rabbi asyakur. Astagfirullah Rabbi asabur. Astagfirullah Rabbi asyakur. Astagfirullah Rabbi asabur. Angkat suaranya. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah Min kulli gurur. Astagfirullah Rabbi al-Ghafur. Astagfirullah Min kulli gurur. Mudah-mudahan istighfar tapi ke Allah. Amin. Allah. Mudah-mudahan dikabulkan ke Allah. Mudah-mudahan ini kampung jadi kampung yang barokah. Kampung yang minum lautan rahmat. Kampung yang penuh dengan lautan maghfirah. Jadi kampung yang qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kiai para ustaz panjang umur sehat walafiat. Pemerintah sehat jasmani rohani. Hadir sadaya dari dia sing dijabah doa panjang umur sehat walafiat. Mudah-mudahan diambut umat baginda Rasulullah. Hadirin hadirat Allah.
Sakitu nabi hatur kirang langkung nyuwun kendhapunten bobot sapanan carang sapakan bengkok sembah hinging sila landung kandungan lair Aisyah dalam jejer liat kali bapak panggilan simbang terajuk kakirangan anak kabodohan simkuring pribadi langkung nama izin Allah subhanahu wa ta'ala ana urid wa anta turid wallahu qalu lima yurid billahi taufiq wal hidayah biridau wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.